Lah tuh kula ge nyaho di dia tuh kudu disebutan mah nyaho kabeh nu sok nginum bir. Lain lalaga. Sebab kula pernah make kumis palsu. Ih, ulah wakas. Make janggot palsu, make lepis, make kaos hideung, make kacamata hideung, kayak gitu. Datang kabar. Didinya ya orang pasar kumis jangkung gede make tato. Tato ge tato lalagaan. Sesalaman tek bisa urang deui aya rambutna pirang, make baju koneng, make sakirok mini. Sesalaman biasa kula sesalaman. Namun kan nusa urang deui rambutna ikel. Goh, pokokna mah nyaho tadi bar. Barna teu jauh di nelayan nu di sisi itu teh tuh di sisi sisi naon geura? Mun urang ka Jakarta belah kiri sisi naon eta? Nah, Ki Juhri nyahoan tuh. Lain nyahoan osok kalinya operasi. Naon tah ngaranna coba nu di dinya? Haji Masuri. Nelayan bener sih nyahoan tah osok meureun. Asup kula ka dinya. Aya sababaraha dewan nu aya di dinya nyaho kula. Wani sumpah. Aya sababaraha lurah di dinya. Bergantian. Peting malam minggu eta eta malam minggu tanggal sekian wani sumpah nyaho. Sababaraha PNS nyaho. Mun nyana disebutkeun ku kula teu percaya fotona aya di HP kula. Jia teu tenang bae. Nu mantak geus aya 3 pejabat aduh datang ka imah kula lalagaan ngomong tek tek nyana terus muringis. Jih. Culak cilek nyana. Asa aing ye cak ye. Asa aing ye. Asa aing teu kebal nyana. Balik. Aya deui dewan, dewan kadinya datang ngobrol kula nyentil mengarah kadinya. Tek tek jih jih jih. Cek nyana kieu tah mah aing ya. Balik nyana. Henteu kula mah ngan lalagaan bae. Nu hiji deui mah polisi. Polisi ngobrol jeung kula anu anu anu. Jih. Anu anu. Wah, teu beres ya cek nya. Ieu arak bir dibabawa kemana bae dibawa teh diinum moal karasa ilmu dibawa bae ku nyana tapi henteu diasupkeun ka jero hate henteu diamalkeun tur teu diresapi atuh sarua jeung mamawa bir sarua jeung himar mamawa buku kitu bae debat jago tanya masalah hebat tentang korupsi luar biasa horeng nyana nu korupsi. Tentang carita pamalingan, wah hebat dalilna argumentasina ieu horeng nyana nu maling. Mun nyaritakeun soal nyandung, wah teu beres horeng nyana nu nyandung. Babari takos kitu carita mah. Nah, ieu manusa neangan kabeneran, ilmuna loba tapi tetep bae urang Amerika sakumaha hebatna daya fikirna mengalahkan daya fikir Islam saat ieu, padahal asli nama nu jadi raja di dunia, raja berpikir adalah Islam, singa berpikir adalah Islam, raksasa berpikir adalah Islam. Mun urang nyanyahokeun tokoh-tokoh Islam di berbagai ilmu adalah Islam. Orang barat eta nyotet kabeh di Islam karena nyana berpikir maju, Islam mundur. Nah kuari istimewa orang barat, orang Islam nu mundur. Nu mantak aya bahasa cek orang Amerika, Islam itu adalah raksasa yang sedang tidur, singa yang sedang tidur. Atau singa tidur teh ditidurkeun ku nyana. Kos Golkar nidurkeun kiai. Teh Golkar teh bisa biasa kiai teh supaya ulah hudang. Hayang naon nyana? Pokoknya si Edi ya, Haji Opang besi dia. Lamun kiai geus tidur atuh kos kieu buktina ngomong mah capetang kabeh horeng keur molor. Islam tidur kos kieu kuari kebangkitan di Arab baheula eta teh lain barodo Di zaman jahiliyah teh palaliterna pujangga-pujangga nu luar biasa istimewa, nu mantak turun Al-Qur'an teh jarago bahasana. Diol Kangjeng Nabi benta mata hatena. Karasa amis peherna agama. Dibawa ku Kangjeng Nabi dakwah. Dibawa ke Kangjeng Nabi bertauhid. Anu perlu lalaunan lalaunan. Lalaunan geus teu bisa rada keras. Keras ku omong teu bisa perang Kangjeng Nabi. Lantaran dibawa ku nu boga rasa nikmat perang. Ngeunaheun perang teh dibawa ku nu boga rasa. Boro-boro Kangjeng Nabi dibawa ku Osama bin Laden, jelema mantep jasa perang. Ngeunaheun jasa. Nikmat jasa. Nah, iyalah rasa ternyata setelah urang tina hayawaniah naik ke insaniah, kuari kudu menuju berpikir mengarah karena lurus Islamiyah. Iyalah kelahiran Kangjeng Nabi naik tina hewani kana insani, tina insani kana islami. Sakitu bae heula jang umum mah. Lamun urang geus datang ka islami nikmat, hartina urang teh sagala rupa diatur ku Gusti Allah. Allah ngatur melalui Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi ngatur ti mimiti nyiduh jeung hitut datang ka paeh diatur ku Kangjeng Nabi. Hitut bae diatur ku Kangjeng Nabi. Lamun lobaan urang hayang hitut betekeun saeutik. Teu sia maju jeung seurikeun ka aing apa ka Kangjeng Nabi sih? Abe ulang ngajegur. Eta ai Haji Basuri mah lain pan. Kul mas kalau mas dut. Mana tuh Haji Basuri atuh nyeri beuteung daripada ditahan sageuna sakit perut atuh. Sangeunahna nyana bae. Pang ulah-ulahna hitut di hareupeun pamajikan. Kolot baheula nganasehatan sing hade ulah sok hitut di hareupeun pamajikan. Emang kunaon gitu? Engke salaki mah sakali nyana 5 kali. Atuh. Atuh. Mun urang hitut di hareupeun majikan, dut we. Nah, ngancem pamajikan. Nah, sia cek. Kayak urang aya dut. Cek urang depan itu tuh sembarangan. Lah, di dinya ge. Isuk nyana hitut deui. Urang mah ngan sakali kan. Nyana hitut teh dut. Pan hitut deui mah di dinya ge. Hitut cek nyana teh. Nyana geus 5 kali pan aing mah ngan sakali. Atuh eueuh bae pihituteunana. Tungtung. Hitut, hitut bae diatur. Mun loba jelema atau di hareupeun pamajikan, betekeun saeutik abeh. Aman. Lamun sorangan kakarak, bila perlu kagentongkeun dut. Iyalah, nyiduh, nyiduh. Kakenca urang lamun aya kesempatan, mun eueuh kesempatan kakarak kakatuhu. Di mana ieu nu kira-kira aman, kitulah pikih tah. Nah ieu ti mimiti eta datang ka macem-macem. Kangjeng Nabi ngabejer biaskeun soal tata krama, soal khuluk. Geus lamun lantaran geus beuting teuing kula moal nyaritakeun loba-loba. Jadi Kangjeng Nabi mah nu dipuji ku Gusti Allah akhlakna, wa innaka la'ala khuluqin azim. Dina hadis Kangjeng Nabi na geneh bu'itsu li utammima makarimal akhlak. Jadi geus tah urang ti hewani naik ka insani, panjang keneh ieu ge sarita insani ge lantaran geus peuting, lantaran aya patali jeung ilmu kitu fikir, kemudian kana islami. Nah ieu di islami ieu lah lahir Kangjeng Nabi nyebarkeun Islam nu alhamdulillah 14 abad nu silam. Perjuangan Kangjeng Nabi nu pohara jasa nu tadi geus dicaritakeun ku Kiai Juhuri, datanglah ka urang kuari, urang titah nuturkeun Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun urang geus datang ka Islam, karasa Islam sakumaha karasana nginum bir. Mun nginum bir mabok, mun dina Islam geus karasa geus Mabok Islam. Jadi mabok Islam mah di masjid bae hayang. Di masjid bae hayang kos Haji Masuri. Cek kula mah jata Haji Masuri hebat ja. Rusdi Bahri, Haji Bahri hebat ja. Artinya nyana di masjid bae. Ayo disedak-sedak orang dicarekan pamajikan.